Bustari sumaga orang sasarengan Bandungan ia carios dupi ia carios dicandak dina sempalan seni wayang golek Pasunda sasieureun sabenyeureun lebet kaca mah henteu atur lumayan lebet ka hade mah henteu pamiarsa sadaya sumaga urang sasarengan Bandungan ieu carios Dorna Palastra Agung babaroy teh samia rempel gudung samia pang-pange sekar mekar inggali ya pandele si pandan arum iya si pandan arum banglos ieu lampah hepon nyata Hanoman Perbancana Suta nyata di dalam ayana Hanoman Perbancana Suta ayaning sawarga manirloke kumargi iya Hanoman Perbancana Suta kagungan nyata Gusti Prabu nyata Sang Hyang Jagat Otipati anu kasebat sawarga maniloka atanapi bale mercukonda unirahangan di kawadalisan mengabdi pengauten nyata iya Hanoman Perbancana Suta halo nuhun Gusti Sang Hyang Jagat Otipati nyata Raja kaula nuhun Gusti kumargi Gusti parantos masihan kesempatan bikin diri kaula ngajaga ya syawarga maniloka atanapi bale mercokonda waduh tugas nu sakieu beratna leungit we bareng sawarga cilaka taruhana nyawa kaula wah nuhun Gusti daging kaula nuhunkeun oge ka para dewa manten baya robaya nuhunkeun pitulung atapi bantuan pikeun diri kaula rehna kaula supados tiasa ngeban amanah nu sakieu beurata wah sae Gusti nuhun ieu Hanoman Perbancana Suta kaget nu luar biasa kusabab di awang-awang aya nu nggebur hurung mencerang cahaya anu nyurunut si horeng mana horeng ieu teh Raden Gatotkaca lumungsur ke bale mercukonda nyata gede Raden Gatotkaca bakal nyandak ieu hiji papajangan sawarga maniloka atuh Hanoman Perbancana Suta di dekat ayeuna amarah nu luar biasa weh makhluk naon itu rehna mulu hirus luncur ka dieu wah jika nama barang sawarga waduh aya nu mauk dewe atuh ieu Hanoman Perbancana Suta gancang ngawatak ilmu aji triwikrama
Iya awakna Hanuman tiasa ngagedean tiasa ngaletikan dina danget ayeuna Hanuman ngaletikan sagede jangkrik nyorondot modag dina ieu hiji cahaya. Hai makhluk daguan yeuh diri kaula. Hai Paman Harjuna kumargi putra panjenengan partos selamat di sawarga Mandaloka. Rehna kaula bakal nyadak hiji papajangan. Mangga paman diantos ya kaula lumungsur ka bale Mercokonda. Paman nuhunkeun widi paman. Kerajaan luar biasa Rehna bale Mercokonda atanapi sawarga anu diidam-idaman ku para manusia. Wow kaula tiasa lobabat ka ieu sawarga Mandaloka. Luar biasa ieu papajangan nu hade sakieu. Abongkena paman Harjuna geus pasti hayang nikah di aheng-aheng, hayang dihiasan barang sawarga Mandaloka. Geuning kieu lelampahan teh luar biasa paman. Kumargi putra panjenengan Raden Gatotkaca pibetaheun di kerajaan ieu paman. Wah, tibatan kitu leuwih hade kaula balik ka Amarta. Supados paman Harjuna pingah marwata suta bingah anu teu aya saldana. Wah paman nuhun paman. Nanging ieu Raden Gatotkaca nu bade meluncur ka Amarta ieu Hanuman perbancana suta namplok dina hiji papajangan. Atuh ieu papajangan murag nu luar biasa. Raden Gatotkaca kaget ieu papajangan nu tadina hampang ngadadak berat. Wah waduh aya naon ieu? Jika nama aya nu ngaheureuyan diri kaula, jika nama ieu kumargi kaula jauh di jeung Wasembar jeung deui poho dina rapalanna. Wa Wasembar tulungan putra panjenengan wa nuhunkeun pitulungna wa. Waduh kudu kumaha ieu? Mun kaula balik ka Amarta teu mawa paisan eusi cilaka. Kumaha alasan ka paman Harjuna? Kumargi ieu Raden Gatotkaca kagungan aji nyata prigadina oke. Ieu panonna Gatotkaca disorotkeun kana hiji papajangan. Atuh entres jentre aya nu babara katakan si horeng ieu wanara anu namplok dina hiji papajangan. Wait. Jadi ieu wangkelak siri. Ulah rehna kaula moal bakal nyaho sok sanajan andika nyumput dina liang sirup geus pasti kapanggih ku diri kaula. Awas ya bakal dipecet ku diri kaula. Hoi pia binatang abongkena wanara abongkena monyet kolot teboga di etika silai. Naon maksud jeung tujuan andika ngahalangan lalampahan diri kaula wanara? Kapanggih kaula hebat bangsa naon silai makhluk naon? Wanara yeuh kaula bangsa manusia. Bangsa manusia? Yeuh manusia? Ya kaula manusia biasa. Naon margina silaing hasup ka sawarga Mandaloka? Ya kaula kenging utusan ti paman kaula. Kaula sangka nyandak ieu hiji papajangan sawarga. Lesotkeun head manusia? Teu bisa. Tibatan kaula balik teu mawa paisan eusi leuwih hade kaula ajal perlaya. Hebat silaing manusia. Ya kaula geus pasti tekad toh pati jiwa raga. Hebat silaing hebat.
nah teu nyaho silaing saha sim kuring saha yeuh kaulah jago baheula wanara ulah ngaku-ngaku jago sok sanajan adika ngaku jago baheula yeuh kaulah jago ayeuna manusia hebat silaing can nyaho sim yeuh anu badak kitu kaulah hayang nyoba kesaktian andika wanara pek geda coba rek nyerang apa diserang yeuh kumaha dinya we lah wayahna tur batur urang toh pati Ciwanaga perangan jeung ieu wanara perang sok maju silaing dia awas wanara binatang geus jadi penghalang lalampahan diri kaula sok ya open lumayan oke tenggelan ya wanara wah bener-bener ya wayang awas tampanana aji kaula Raja Musti ya ayo manusia keluarkan kabeh apa bisa andika yeah sok maju andika wanara ayo manusia sok woi ya gesit silaingnya awas ya kuku pancanaka kalau bakal nembus karena dada silaing manusia sok kodalkan kabeh ilmu silaing wanara oi ya tuh wah dewa cilaka dewa dupa hudang silaing wanara hudang masih kena wanita kaulah manusia kaulah kakarek ngalayanan ia musuh sakitu kuatna iya jadi kumaha keheula manusia keheula kaulah rasa penasaran can pernah nyata ngelayanan musuh seperti saniga iya pun kitu carana kaulah bakal bisa bawa ia hiji papajangan badara teu bisa keheula maksudna kaulah rek tumanya ka andika iya sok geura bedarkeun saha silaing ngaran teh head manusia iya wanara mun dipercaya ku silaing ngaran kaulah teh Raden Gatotkaca saha Raden Gatotkaca oh iya Raden Gatotkaca teh kasep jeung Dewi Sakti teas di kulitna iya terus kumaha asal ti mana kasep waduh hebat ya wanara buah-buah intel ya bayu geus nyaho ngaran kaulah hayang nyaho asal ti mana dengekeun ku silaing wanara yeuh kaulah ngaran Raden Gatotkaca asal kaulah ti Amarta Amarta kunaon kaget silaing anak saha silaing waduh abong kena monyet kolot ya we maksudna kumaha anak saha silaing Raden Gatotkaca buah-buah iya bayu geuslah leuwih hade kaulah belak-belakan bae dina ayeuna ngaran kaulah Raden Gatotkaca asal kaulah ti Amarta nyata Kanjeng Rama Arya Bima eta nyata bawan kaulah jadi mana teh anak si Bima iya waduh kasep berarti ieu teh incu eyang woi keheula ulah matak era ku urang kieu
piraku kaulah di Amarta, keluarga besar Pandawa, kagungan eyang wujuda monyet. Wah, era luar biasa. Iya teh eyang Kasep. Tuh bisa. Kaya heula, benar-benar silai. Munnya maneh ngaku yen kaulah teh incu. Benar-benar ya. Kaya heula silai. Bakal dipecat heula dari kaulah. Iya teh eyang Kasep. Wah. Ajau. Kasep, incu eyang. Antos Kasep antos. Alah, ribut. Siau. Dagoan Kasep. Eyang datang Kasep. Ning negara Astina Sidorna dadi raja, negara wis subur sugih beli kira-kira, duit beli hitungan pari sampai ke gudangan, beli sampai kekurangan sampai pitung turunan. Pada waktu diangkat si raja Dorna janji arep emaning rakyat lan arep hati-hati, tapi nyatane bobat si raja ingkar janji, padahal iku si Dorna manusia sing paling dengki. Ayo buat Kasep incu eyang antos. Ning negara Astina Sidorna jadi raja, negara wis subur sugih beli kira-kira, duit beli hitungan pari sampai ke gudangan, beli bakal kekurangan sampai pitung turunan. Pada waktu diangkat si raja Dorna janji arep emaning rakyat lan arep hati-hati tobat. Ojo Pak Oleh, Syar Pak Oleh. Rakyat teh pada nafsu sebab rasa ditipu, rakyat pada rundingan protes edan-edanan, rakyat beribu-ribu sengaja arep panyerbu, pading rugut si raja langsung dicabut, si raja langsung nyebut astagfur salah dua luli waluguti si Dorna bakal mati. Angger ojo Mak Oleh kadieu sing deket di sapatu banget na kuing. ribut iya nu kolot boro-boro bisa nyontoan kanu ngora kadieu sia laing oman kadieu. Aduh, sumangga kaula nun kasepuhan, abdi nuhunkeun dihapunten kasepuhan. Kunaon si laing kalah nyontoan ka urang dia, budak ngora di dia mah aman, boro-boro ribut ari si laing nyontoan nu kitu. Aduh, lain salah kaula kasepuhan, maksudna yen kaula teh kapendak sareng hiji manusia. Terus nyada ngaku ngaran Raden Gatot Kaca, ti Amarta nya anak si Bima. Tah, terus berarti eta teh incu kaula. Tah, bener si laing, bener eta teh incutnya. nah gitu Rehna kitu eta si Gatot Kaca teu daek kalau anu jadi eyang teh. Eta teh incu durhaka, mun bisa mah dipodaran. Wah, jadi kitu nya. Wah, hebat geuningan. Tah, mun kitu wayahna tong lila-lila teuing dipodaran mun kitu mah. Udah naon boga incu. Nya, mun kitu carana mah nuhunkeun widina beres tuh. Mangga ke daguan heula ka dieu. Kasep, Gatot, incu eyang, kapayun kaset. Sembah kapihatur kaula pun eyang. Dupi aya pikir saeunaon kitu yang. Rehna eyang ka dieu lewat ka sawarga Maniloka. Tah kitu. Kenging kabar yen hidup teh ka sawarga Maniloka. Nyata rek nyokot hiji papajangan sawarga.
si Harjuna rek nikah. Bleres pisan hayang. Terus Tah kunaon si lain gelut jeung Wanara? lumaki kitu hayang. Pun putra kita parantos nyata kependak jeung eta hiji monyet bodas. Rehna manehna ngaku yen eta teh eyang kaula. Manehna ngaku yen kaula teh incuna. Bohong. Bohong. Maneh hayang Pandawa boga keluarga Wanara. Teu hayang. Tah. Cilaka ieu mah cilaka. Mun nyaho ieu si Hanoman ngabere Pandawa, hirup kaula moal bisa walakaya. Ku sabab kuatna si Hanoman. Kasep leuwih hade eta monyet bodas di podaran, di paehan. Tah, leres pisan. Pun eyang, kumargi mun kitu carana mah nuhunkeun widina. Sok tong lila-lila podaran. Jadi yang nuhun yang nuhun. Punten eyang. Sok man maju man paehan ieu budak. Goreng ieu budak. Sok man paehan man Gusti laing. Jadi kitu nya incu durhaka paehan man sok paehan man. Oman gelo sia. Sok maju. wayahna urang ogot begalan bati jeung Andika Wanara. Iya, incu eyang tobat. So, gerak hadieu silai. Ayeuna geus aya hayang dorna dia. Ayo man, maju man. Hoi. Alah, mun si Hanoman modar gatot gaca pae, uing nu bakal seurik. Ayo. Sok, kadieu Wanara. Penasaran kaula teh. Bener-bener silai. Hoi. Wah. Aduh. Ya. Alah. Mudah-mudahan si Gatot Kaca Pae, si Hanoman modar, uing bisa kena di Amarta. Waduh. Bahe. Sok penasaran oke ya. Yo Wanara teh kuat deh. Boa-boa iya bayo. Lain monyet sama dia. Hei Wanara, kaulah penasaran. Ditenggel boro-boro karasaun. Dibecet ku Braja Musti Komo. Kaulah rek tumanya ke Andika. Rehna kaulah penasaran. Saha selain Wanara. Aduh, incu. Keheula Wanara kanyebut incu. Iya teh yang hidup. Bohong, bohong Paehan, Paehan. Ya, yang di sini yang. Oman, Paehan si Gatot. Kelo selain. Cicing. Urusan kaulah yang kan yang. Syak, Kasep. Iya incu eyang. Paehan, Paehan. Kelo iya si Dorna. Geus teu sabar yang dipecet sih. Paehan, Paehan bere cilok, kayak bere cilok. Kelo selain. Awas yang bisi kacepetan getih yang awas. Wanara ayeuna kaulah tumanya ka Andika. Saha silai garan? Ya Kasep. Iya teh yang Hanoman Kasep. Waduh. Jadi benar iya teh yang Hanoman? Iya Kasep. Waduh. Eyang. Iya teh yang Hanoman? Iya. Tuba. Hampura eyang cilaka alah buat cilaka aing bisa baik henteu ieu eyang hampura jadi ieu nu bener teh nu mana yang eyang Dorna apa eyang Hanoman ya. Aduh Kasep geus kakoncara si Dorna nyata manusia nu kelo. Waduh, lamun kitu carana buah-buah Amarta ancur mun hayang hardorna di dinya. Dah wayana urang pecet kuduaan. Sae eyang. Wayana urang kop yang kaya. Yo batur urang kapung wakul boyang tewak ieu hayang dorona tewak. Ajau. Ayo. Tolong. Wah. Kubay. Ya.
atuh si Oman kilo ayo wah udang silai geus ngadu domba silai aduh alah aduh ampun ayo modar silai sok wah ayo jauh kabur keheula silai jauh cilaka uing coba kieu jadi jama syirik jeung kitu nya rek dikumaha uing kabur wah cilaka yang si horeng kaulah tadi diadu domba ke nyayang gitu kasep anu matak hati-hati kasep daging hampura yang kumargi yang hanomantik kawit baheula nepikeun ka ayeuna geus kakoncara kaceluk jadi pahlawan nu luar biasa ceritana kumaha teh yang panjang kasep panjang wah bukakeun wayang lah beh pun ieu teh nyaho asal usul eyang hanoman jadi pahlawan baheula aya raja sakti mandraguna ya ti raja alengka kasep jadi ngaranna Rahwana tah mun kitu benerkeun belang ceritakeun yang mangga mun kitu makasih hayu urang paling ditu kasep di mana yang tuh di kebon jagong sae yang sae urang buka bener cerita baheula nyata kisah Ramayana lagi ku nama laling kali sampun laling kali eman kudung dilima sing dimangan sok sangat lima sang kurian nayaga sunda awana budak-budak dayang sumbi budak-budak sedayang sumbi rasanya dan nayaga sunda penasaran indurung laksana diri sapa bisa nayaga menggulung tiangnya di gunung berkibar lagi di gunung berkibar lagi sapa bisa nayaga menolong kita ditolong terima kasih ditolong terima kasih Sri Tinun ing pasewakan busana busana maneka warna maneka warna serba kapus pedang miang panjrahing sarwaruk ma
inggih manik narawatan yen narawatauha gentur kang tinutur gentra nu mengunci nerita sumangga urang tahun hinggih paglos sapa kang lumung surti alam jagat pramudita nyata ye kacaturkeun Prabu Rahwana utawi Dasamuka nyata dina nagat ayeuna Prabu Rahwana lepas dina gencetan gunung Sondara-sondari lepas dina pengawasan Prabu Hanoman Perbancana Suta nanging ieu lepasna Prabu Rahwana ayeuna hiji wongkon kasebat marga sopana marga hartose pun jalan sopana alas peringkan dengan jala unirahangan di kawadal lisan pengamdi mekatan nepon ais iya bingah marwata suta bingah nutu ayah sudah ada diri kaulah dengan ayana tiasa lepas dina gencetan gunung Saudara-saudari iya nyata-nyata jalmi disiksa tekaci dan nyerina kaci da porihna ayeuna korek babalik pikir tobat nasuha nanging teterang carana kudu kumaha iya kaula rek tulung kamarek sambat-sambat ka saha lintang kampung gawa kaula ait kala pendana di mana ayeuna gerabadaran diri kaula waya kahagalah tubah Sampurasun Gusti iya rampes kapayun pong kawakaula waya kahagalah Sampurasun Gusti rampes adalah coba sumangga Gusti tipayun kaulah ngaturun sembah pangabaktos kalayan bilik kirang basyarawu panata cologog agung cukup lumur cembar hampura anu diteda kaulah nun Gusti diterima segala pucah tuti andika nanging sebaliknya di diri kaulah bila aya kalepatan nuhun dihapunten pongkawa sami Gusti wayahna kaulah geus maklum silih hampura aya pikir saeun naon Gusti gerawak cabala kabrol montong di dinding gelir di gendang siloka Gusti iya dangukeun ku andika sumangga ayeuna kalau geus tiasa lepas dina gencetan gunung Saudara-saudari nya ayeuna kalau geus betah hirup di alam manusia aduh syukur Gusti nanging ayeuna kalau rek babalik pikir eta tobat nasuha nanging keterang carana kudu kumaha waduh Gusti upami leres Gusti Prabu bade menuju tobat nasuha gampil Gusti tah kada kumaha wayahna Gusti Prabu kedah ulun ku maula ka jalmi-jalmi anu ngalaksanakeun akidah sareng syariat agama anu aya Gusti tah ayeuna kalau kedah lumung surka mana jeung ka saha tah Gusti kaleresan dina denget ayeuna sim kuring parantos ene payunan bumina Bapak Juhri sareng Ibu Anisha ait naon margina kalau kedah lumung surka anjeunna kumargi dina dangat ayeuna Bapak Uri sareng Ibu Isah teh parantos ngalaksanakeun salaku sepuh iya contona nyepitan tuang putrana ait kumargi eta murang kali teu disepitan aduh Gusti kumargi ieu murang kali teu disepitan sanes agama Islam Gusti wayahna Asep sani Muhammad Firlo sing mugi-mugi saparantosna disepitan sing janten putra anu soleh sing janten putra anu tiasa babaktos ka ibu ramana
sing janten putra anu berguna pikeun bangsa nagara oge agamana. Amin. Oge asyafirullah sing getol diajar ngaji pondasi urang hirup di alam manusia. Tah Gusti wayahna urang kedah lumungsur ka bumina Bapak Juhri sareng Ibu Anisha. Urang nyandak hiji karaman candak we anggel sirah atanapi bantal simbol Gusti Prabu mijeun hiji karaman sangge moal ieu Gusti. Ais syukur bagja kumpayangan pongkawa kaula. Ayeuna korek mancen tugas sakumaha mistina. Sae Gusti. Hayu atuh urang lumungsur ka Bapak Uri sareng Ibu Isa. Assalamualaikum Bapak Juhri. Waalaikumsalam. Assalamualaikum Ibu Isa. Waalaikumsalam. Aduh, boa ieu mah mantan penyanyi euy. Nuhunkeun buka pantok kasalamatan hayu urang lumungsur Gusti. Yo batur urang papangkeun deui ku Pedro Malandria. Ya, hampura Bapak Uri Ibu Isa. Abdi nuhunkeun anggal sirah. Bapak hajat nari Gusti hampura Bapak hajat ya dunungan kaula bakal nyandak ieu bagde miceun rereget anu ayeuna pumina Bapak Uri sareng Ibu Isya. Tah ieu contona kusabab ieu anggal sirah teh saksi utama urang hirup di alam manusia. Nanging punten hampura ieu mah ye bilih tadi Bapak hajat wengi bade ngalaksanakeun salat Isya nanging nempo anggal sirah goler. Tah oge iya hampura Ibu Isya tadi wengi enjing-enjing bilih bade ngalaksanakeun salat subuh nanging nempo anggel sirah goler. Tah wayahna urang kedah piceun Gusti sok urang munajah ka Gusti yang Maha Suci si mugi-mugi diteng tayungan. Mangga Bapak hajat apali dieu sok Gusti pali ditu urang estafet. Bismillahirrahmanirrahim. Sing kentar kelawan kentir, kentar kegawaning angin, kentir kegawaning banyu mapur sirna tumekaning cahya. Sing mugia karaman digutosku rahmat tur hidayah wanciking kasalamatan kangge Bapak Uri sareng Ibu Isa sakeluargi. Sok abdi anu ngetangan Gusti. Hiji, dua, tilu. Singlar tumakaning cahya ning kahirupan kangge urang sadaya. Wah sae Gusti. Mangga atuh asyafillah bilih bade kaul naik dunungan kaula sok mangga taikeun heula urang anjang sono. Mangga urang anjang sono ka Bapak Uri Ibu Isyah mangga anu parantos ngulem sim kuring sing mugi-mugi kagentos sok mangga urang anjang sono. Mangga asyaf kapayun sok taikeun heula mangga. Mangga Pak Hajat. Hajat Bu Hajat. Syur kapayun Bapak Uri Ibu Isah mangga. Pamandor urang anjang sono heula. Lamun arep rumah tangga bebarengan aja nganti awan bengi
balik esuk cangkeme mampu inoman dia watur malaikat pajak begat bisa sampenan entok talaki bulan rima bekatan wis kudune balen mani angger kaya singgi tetep baik gawe nyiksa ning bati pacar semari sayang Pak diaturi Pak Haja. Ayo Pak Haja. Pak Haja. Gentena sayang. Pak Haja, Pak Haja, Pak Haja. Lara ati pingin isi penadi. Priwe keturunan. Pak Haja, Bu Haja. Mangga nyanggakeun Pak Haja. Urang anjang sono heula mangga. Bakar gaya muda spesial Bang. Masih kerja bareng Kenzo Audio. Musisi termuda. Trisi Bro. Lara ati pengen si ganti lagi. Iya bener. Priwe keturunan kang ditinggal kari. Sing ikhlas. Ora tahan nyangga penderitaan. Jelang sampean selalu galugalan. Duka kang maringi numi lan ugalane. Ingat ning keturunan anak wis gede-gede. Lamun arep rumah tangga bebarengan, aja nganti awan bengi keluyuran. Balik esuk cangkeme mampu inoman. Alesane diajak batur melekat. Sampenan entok talaki kulan
kasih Mahaja sekeluarga. Nuhun Bapak Uri, Ibu Isyah nuhun. Walakah adalah Gusti. Sabaran dosna abdi anjang sono ka Bapak Uri sareng Ibu Isyah. Hawar-hawar ti ketebihan rupi-rupi nama ayat tamu Gusti. Wah, urang geus saring sing pageh kancing saring set pageh iket. Lir pendra. Mangga ya silokane wong minang durung abang wong lodah durung tunih ba. Nyata ya saparantosna rahwana sareng pongkawana nyata ngajalkeun sagala akidah jeung syariat agama anu aya. Nanging ieu teh katebihan nyata raja niskenang anu kasabat sugriwa kairing hanuman perbancara suda. Lumungsur ka aleng ka dirja. Maksud jeung tujuan anjeunna bakal nyangkalak ieu rahwana sangkeun ka bawa ka gunung saudara-saudari. Ieu batur urang papakeun ka gunung sade. Rahwana di mana ayana hadiga rahwana keluar silai. Rahwana keluar silai. Wah. Raja Aleka, Rahwana, Raja Murtad, Raja Hawak, Raja Biadab, keluar silai. Walakah adalah Gusti, rupi-rupi nama ayat tamu kan urusan wing Gusti. Mundur Gusti, mundur. Saha silai. Wah, wanara ya kaulah kala pendana. Maksudnya kaulah ya ponggawa aleng kadirja. wah kaulah awak urusan jeung andika. Wah, tadi mana susumbar nyebat-nyebat dunungan kaulah. Maksudna kumaha? Kaulah nu bakal modaran raja andika. Wah, urusan dunungan kaulah urusan kaulah. Benggir Teu bisa. serahkeun raja maneh. Pertahankeun. Modaran silai ku kaulah. Ya, moal sieun ayeuna paeh ke paeh. Wah, hebat begitu carana. Wayahna kaulah kedah ogot begalan pati jeung andika kala pendana. Sah ayeuna silai sok maju. Wah, mun kitu carana waneh teh Raja Sugriwa. Ya, Sok ayeuna kaulah ogot jeung maneh. Ya batur urang perangan batur. Maju kala pendana. sok. Wah, karya silai. So, karya. Wah, awas tarima ya kaulah nyerang. Hei, Ya, aduh. Aduh. Kelo silai. Aduh. Keheula silai. Na dibere kesempatan wing keur neunggal silai. Aduh. Coba modar silai. Keluar. aduh. Gusti. Bener-bener ieu wanara teh sakti-sakti Gusti. Coba. Karya. Bah. Wala. Wahai. Wah. So, Wah. Aduh. Aduh. Gusti. Obat. Wah. Aduh. Gusti. Obat. Wah, kalau pendana paeh mah paeh. baik, baik. Wah. Waduh. Wah. Aduh. Hebat silai. Wayahna urang kedah cangkalak ieu Rahwana. Hanuman. Karya. Bangga Gusti. Aya pikir sanaon pikir putra panjenengan. Wayahna ieu raja alika kepung wakul boya mangap. Kaulah teu sanggem yang kalayan si Rahwana. Kusabab si Rahwana boga aji rawarontek. Iwal si lain nu bisa hanuman. Jadi Gusti, keun serahkeun ka diri kaulah. Rahwana wayahna anu kedah milu balik jeung kaulah. Daek syukur teu daek dipaksa.
ya Hanuman iya nyata-nyata dari Andika ketika zaman Rama jeung Sinta geus jadi musuh satru kabuyutan diri kaula iya memang bener ada tebatan kitu wayahna orang ogot begalan pati apa kon wani bareng aku iya orang wani dening apa kulana pada hirang ogot begalan pati jadi mun kitu carana Gusti Sugriwa kapayun urang kampung wakul boya mangam tewak ieu raja alka tewak ais sok wayahna rahwana awas gerak tewak rahwana tewak gerak sakalamun bisa ka Sugriwa iya tahu kasep incu eyang kapayun kasep waduh hebat jadi kitu baheula yang jadi pahlawan nuhun kumargi pun putra teh bade pamit yang bade mawa ieu papajang mangga kasep heug bawa salamkeun ka si Harjuna mangga yang urang pungkes kudu Sirbaran Sari tutup lawang si kodang hadirin yang berbahagia demikian satu penampilan dari sini Borok Dangdut MGM tampaknya satu acara cukup sampai sekian dulu kami mengucapkan terima kasih banyak atas semua perhatiannya mohon maaf pada segala kurang dan lebihnya kami mengucapkan selamat sore dan selamat berpisah akhir kala billahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sekian permios pengumuman buat